Assalamualaikum, Pak Haji. Ayo, urang ka lapangan, jam 7 nya. Bisi wae manten. Waalaikumsalam. Eh, Pak RT kalebet. Ya, iya. So siap. Jang. Jang, ayo Jang. Udah siap-siap urang ka lapangan. Ayo Pak, Apep siap ngojek itu ya. Gusti nu agung. Rek ka mana, Jang? Ih, urang naik upacara bendera. Oleh naik ngojay. Ah, bapak mah. Kan ngojay mah kudu bawa anduk. Tuh, kucing Apep di dapur. Tos mandi. Uluh, uluh. Jang, itu hari kemerdekaan. Dari bahas kucing jeung hujan. Maneh mah nya di kamari teu nyambung wae. Geura ganti bajuna. Batik atau ku kemeja. Oh, Pak RT hoyong emam babat. Kayaknya ku Apep pangalaskeun. Lain babat, Ujang. Ih, aing mah bisa ngelo, lihat dia mah. Ganti bajuna Ujang. Ih, itu hari kemerdekaan. Urang upacara ke lapangan. Ih, oh, nyarios atuh Pak. Bari upacara gitu. Lain bari ngajakan ngamam babat jeung ngojay. Sia nu edan Bang Jang. Ah.